Ani akan rai kumaha cager kesan bari pangestonya lapis mapalamak kesuluh jangan diterima wah bangsa akan solo nu teh paparer kesan sambut kumaha subanda geus gede ratus remaja putri balihan kita para terseueur para pamegat para perjaka malahan kagungan garwa kira-kira sudah kagungan buang rajin syukur kesan nanti muda kita sekarang mau kagak saudara ayah pikir salah naon ieu teh aya perlu kesan oh haturan ka kasepuhan harus dibayar hapun dan itemang dan menuju batuk pilak menuju sares mah malu mah pada hampir ngomong nih di panggung ke panggung cemang nya cemang dia suruh pas gogoda kita nyampur kamar ngajak kamar sepada sepangan angel tersak itu cemang ayam lo kan nyangak mereka menyangak kerajaan kolot bae cemang gitu semohon cemang mulingakeun rombongan citra sinuar sapata mama calu citra gara sareng citra sama sami ngarit nyampe ngabanarut cemang mari hari reboku cacanakan itu gotongan saga rupa sakuratiran dibantu emas picis kemarin cing inten jumanten ngabantun perhiasan inten ngabantun 10 kilo emas ngabantun 25 kilo berlian ngabantun 5 kilo satara ngabantun muning ngabantun 50 sapi 200 domba 300 ayam ngabantun 2 pada di sini deket peternakan cuma sayuran ngabantun genep dek bangsa burkol burungcis kalapa cepangke tomat sarang-sarang sudah bila cepangke tomat nanti digantungkan jika harus dibungkusan gitu benar ngabantun angoan kaluhurna kapaya ngabantun 200 potong samping 500 potong selop 500 rampasan dalaman oke sekatan itu ngabantun khusus dalaman istri kayak ini ngabantun BH ngabantun 150 semohon dalaman cangcuk ngabantun cangcuk kopi kelapa ngabantun 2 kalau batin ada ciri atuh cukup sebulan sekali ganti cangcuk kurang apa dikah tidak mau cari kebarang lalu ya kabantun ya miring oke bayi baladewa Burisrawa calon raja di negara Mandalaka cuma mana akhir Yuanten akhir Toba Kakak Prabu Kaulang Burisrawa Uyuk sumangan ya bakal semata bagus kuning kakak Prabu Kasara Mungkin kata pikarnya juga pikarnya bahkan lagi dinamakan sampai Hapun turun takra
bermatak dengdel namun mentah mata karasa tenang lebih hati aku tahu laporan kapalan bakti kan jawaban aku gak yang dimana kalau itu kandangan merasa kang gelis Dewi Mayangka Dewi Subadra tersenang banyak kadang-kadang tulisan banyak dia macam terlimit up cukup limit up ada kedimbrau aturan sasumpi para tatamu sadaya Tuhun kesan. kayak pikir sana kita tak sakti ajik-ajik mungkin hingga gak perlu tenaga pikiran rapati kayak wakulah Tuhun kesan. maka saya sahurkan satrapasna atau kayak anu di dinding kereta nasional Arisa perkara akan dikembalikan ke Solo sami-sami kedua kita pada saling malu dia pasrah kasaran gereja sami-sami akan burajiru subuh-subuh menyiapkan kesembuhan di jajar Suwarima cek mami gergering gerpanas tinggi cek mami dipaksa tidak Ampura akan daya bertimbidinan oh tesarius dan dunia asik betul kajurung kulasa kasono oke kajurung kulasa kapanasan hayang gelap pagi jangan menjadi dulur jangan kesana pribadi oke hati akan suara sami sono kayak pikir sana dia akan kamulah kabuah budaya papadan sebab ukuran adalah kabuah akan kabuah kesna kabuah akan sami kayak kau dia tiu poe katukang akan teka angkirku nujadi mitoha Ma Prabu Saryati Mandara saya lojek hari ini tiba akan deh ternyata cuma daya keperluan biasa nah aku kelas akan muka kepatok ratu hari akan berisama terpunggu-punggu ngerontok akan gabung ke dalam hunan akan besar bercerik ngebalik ke dalam hunan akan oh kurang misalnya tadi yang menjadi masalah cuman dia mengesgede kena manja tuh malu putra mahkota kerajaan cuman dia putra menak di nangan di nengen cuman dia nah lupa karya nggak lupa komentar mau jadi buru jadi laksanakan cuman dia nggak suatama kumang gitu pisan tesiri kan hampir sebulan sekali ganti HP cuman cuman curi ngabagi nalhunan akhir besar lihat ku akan diusapan silahkan berigus kasih ulah curi malahan awak napena tisasarina waktu makuk nakan tempo awak dengan kemung tinggal kulit di tulang dadana jika gamak malu nah itu besar barang diusapan ku akan ditangahkan silahnya karena macai panon anu ngare-ngare salah pipi
ditanya bahkan ditarik bahkan beres kumaha naros kieu adi akan anu kasih pulisawa ulah deuk sedih ulah deuk ceurik balakakeun ka akang kunaon anjeun teh lamun aya kahayang-hayang naon lamun aya kanyeri-nyeri kunaon balakakeun ka akang kitu kitu abdi bisa dia hiji dia mocok tadi anak kan usul-usul ini hiji dari itu ya oh langsung lah terus ini atuh kosa Burisrawa balaka jawabanana jauh tina sangkaan tapi tidak sakian barak-barak kagak coba Burisrawa kakak sana Burisrawa tegus gering ngalang-layung hampir sebulan namun tangga putih tega di kakak ngasare namun tangga kurang tega di kakak ngaradahar guling panuhun lah gajah menit bukan itu mau habis itu lain gering ku penyakit cerah tapi gering pikiran kahayang pikiran hati anu nya gering anu manteng dia kurang telaku kahayang na Burisrawa teh hayang geura boga pamajikan saya aturan 100 gede 100 dewasa iya kesan kasaha palai garwaan iya rumah tak besar rumah tak akal rusuhan dengan kita sumawi mata kali ya kapan bisa katakan totongan teh yang lebih kasansan lebih kahayang lebih cinta ku Burisrawa teh dua tilu lintang di adi urang tua saha mayang arum atawa Subadra maksa ka manowe cek itu cuma we dari tadi terpokok tiras WhatsApp-na curhat na urusan cinta ka doa lagi gitu kama yang harus cek manowe aku cinta padamu I miss you gitu cek manowe tekan tekerang embut cek manowe tekerang embut deui cek manowe tekerang badami deui kantun rugi cek manowe benar-benar yang kumaha tuh pamangan anak raja ongkok gitu putra mahkota kerajaan ongkok calon raja ongkok cek manowe atuh terah darah biru cek manowe masa depan cerah cek manowe mendingan pabrik tekstil nage aya 200 ki cek manowe can perumahan ayeuna perumahan ngadamel di tanah 5.000 hektar cek manowe karena kirang langkung 500 unit cek manowe beres SD kuku cek manowe dasar apartemen cek manowe eta depositora cek manowe triliunan cek manowe aset itu di dia can kebun sawit cek manowe kebun sawit unggul kelapa sawit cek manowe aya 600 hektar cek manowe dasar kendaraan nggak usah pamaya tak kejero apa cek manowe motor gede seueur cek manowe bubruk cek manowe nggak usah Harley nggak usah Harpy seueur cek manowe dasar peternakan oke di Pangalengan aya sapi cek manowe gadul 5.000 sapi cek manowe di Pangalengan sapi perahu dasar di Lembang oke aya 10.000 cek manowe dasar peternakan domba di Garut gitu cek manowe aya kana 20.000 siki domba cek manowe berkana dan sawah 16 hektar cek manowe
Terkadang yang teh kaca pemancingan cek mana-mana harta cek. Dan itu besar. Kaca manuk kurai cek manuk kurai gua ayam 100 sikit cek dengan can luar cek. Can anis cek. Can kelenci. Kelenci kayak di basuku cek. Kaca kucing. Kucing anu orang daya dulu anu orang dan gamelan ini kan satu set masa depan pokoknya mah cerah cemang Dan jangan kekuatan itu sah. cemang itu benghar itu wajah cemang kadang terlalu nyambut patok cemang cemang untuk diharap itu cemang Dan itu besar. paman hayang panggil jeung Subadra sabar aku bayaknya mah balik online di warnet Dan itu besar. Kamu akan bertanya kepada kamu akan kamu besar. Subadra ani ulah luar besar. Tak merasa itu akan ditanya ke besar. Nah kira-kira besar satunya apa hendak namun singgopawa Subadra di kami ke Purisawah. Jawab besar. bila sami kalau Jadi pada akan memikirkan datangkan dia. Nah kesna sabab kesna kahasian kecapean. Kesna ngurus Subadra ke zaman lembut. Kesna ngembat Subadra ke zaman budak. Guys zaman detik. Ngaku-ngaku ke zaman bolong ke Subadra. terus Setuju abang dalam musim umpama Subadra di kawin ke Purisawah. saya Ayo ya gak kalau masalah pulang ya. saha anu teu bunga boga abdi bari jeung hiji-hijina bari jeung awewe dipikahayang ku putra mahkota kerajaan Terus malihan komo kaula anu kahasian kacapean Subadra kaula teh asa meunang istilahna kalunturan madu karagragan minyak putih istilahna karagragan bulan deh. namun panuhun kurang serah kurang cekna moal bade ngarampas kana hak Subadra kurang serah ku jadi lanceukna ngan saukur restu ngan saukur ngadukung ukur urusan jodoh gumantung kena kasuka jinis sareng jinis gumantung kanu bade ngalakonan ka Subadra sareng Purisawah Geus bogoh Purisawah da itu besar. Bogohon pisan. cek mana cinta pertama ngongkos cek mana begitu jika memang itu tak cinta pertama teh ka artis mana kalau dia kanong tetap bergerak gumantung kena kasuka jinis sareng jinis Gerola Subadra banyak besar. mana saya namun sabda acara digentra Subadra kapayungan urang ditale urang duaan karasan satadina kaulah kembali ngadeus kasalina kemajuan harja namun salina kabur sumping kami kaulah teh aya obrolkeun badan tengkeun opat mata atawi salina santaun Urusan apa besar? urusan rahasia urusan turunan jadu urusan kuramada saya kurang ngali baik ka tempat anu khusus anu parantos saya bikin ku kaula aya obrolkeun anu leuwih penting kepentingan biasa Saya besar. panuhun Pak Berdara Ngobrol. panuhun ye tatamu pernah di Astina pernah di Lakulo Baik kula. Dupita mujabar tengah terkasa. pernah di kamar mereka kane jaga saya riksa jamu sabuatina saya
sadar kita perluan supaya disenyumi apa kurang ngobrol dari tempat terus senyumi maka kasaderek tata multi astina oge ti amalka supados hubungan ka keamanan ya terletak menegara saya nama mandiri atuh eta ngobrol rahasia teh oh teh biasa pamangnya mah khusus tunan yang ada mah itu tunan kandung atuh mangga ngan panuhun ieu kamar aswatama jeung kamar Gatot Kaca ulah dihijikeun kade ulah deukeutkeun gitu ulah teu mah sabab sahatna jago jeung jago disapulungkeun bakal diaradu cek mah bangkok jeung bangkok ulah ora tuh aswatama teh jeung sokali macet mah si wek-wek cek mah dia aswatama teh cek mah teh da beda dina goroyonan da tanggung ge aswatama gitu beda jeung si Gatot Kaca hari aswatama mah tanggung jago cek mah dia hari Gatot Kaca mah tanggung apun bangga terbesar bangga sarang aswatama jeung Gatot Kaca musuh satu kabuyutan cek mah ulah bisa kulungkeun teh bangga saya mah dibalik kulon Gatot Kaca dibalik wetan ka mana ayo pokona minta pertanggungjawaban bisi si Gatot Kaca macam-macam dar pasti aja urang astina aya le karuksakan urang astina saurang rusak minta ganti urang bisa pelurang sakitu ayo wadah kerja ayo masih apa mau wadah bro hai subhanallah nyebut sesekean bari padahal maneh gangguan deh eta kuben rokis paheut pisan da yakin Subadra oge bogohon pisan ka junangan ieu we sesekean ieu dan dia Gatot Kaca ieu mah ieu we mangsa ku ka mana ya di mana-mana urang-urang astina nyieun pucuk pikiran nyieun gara-gara wayana ulah asa-asa kemuga di sepuluh orang kebro we ulah asa-asa ge kumaha habis nyalahkeun saya tah namun nyalahkeun ka ulah tambang mangga ka api sare ka api sare mah sok cing puas mau sesuatu mau paniskeun pokokna teh si goblok teh mun bisa mencoba barang tah beda pedalina tadi gede bang ayo dijajakeun ku kaula ka kamar bae kita kitu tuh ayo Raden Gatot Kaca sadeacan ka kamar palih wetan kajaman rasan pakungan pisan hari rombongan urang-urang astina kebat ka kamar palih ti kulon namun maharsi kombayana nyalih lebet ka patamanan anu
pasti. Raken Trak Citra Yuda sareng Citra Soma oge Aswatama. Jaya Rata ge Jaya Wikata geus badang teuing. Jaya Kajabi memang salawasna urang-urang astina teu leupas tina jiwa deung. Janten kasempetan ku ayana Raden Gatot Kaca di ngalaman bari jeung sosorangan geusang di alam nyawa dipetik patina kurang-urang astina anu pasti. Anu gaduh niatan mah si kumbayan. Aswatama bayangan oge anger Jaya Rata Jaya Wikata Citra Soma jeung Citra Yuda supaya maribir ka pertamanan urang badan urang yang siasat kumaha carana ngalaskeun kasa. Pepurihun cuma ge dina murah dina ngaranna hese cuma hese di hawa nyawana suka digeunang cuma ge. Nu uling da teh seni kabaga. Moal lila ku Aswatama moal 2 menit dulu sia. Pupurihun tadi nagaranna hese di lemurna hese di halan nyawana. Kumpul. Peperihan di nagaranna hese di halan nyawana. Dunia teu sedika. Dipaehan buka waswas. Percaya. Tadi kamar meneh salah. Si Gatot Kaca. Durahna jika bogoh ka kamar teh. Kurang ajar. Teu sirik ngacuminuh cenah teh. Goblok pisan dah. Lamun manorakeun mah harus di jamret kawan di sote tua kau lah kita kuat ini kurang ajar dalam raya kita ngomong ini raya
Gatot Kaca pasrahkeun ka kaula Jaya Rata. Percatat. Mangga cari. Berikan di negara Segala Jawa. Itu cenah deh. Oh, dari negara mah bapak ngawas sih mah kali. Kok masih asa jinga mah. Sinawa, Sigareng. Keur malah licik teh kabaran sa cenah deh. Banyak kok masih asa jinga komo. Eta we mah nganyang ka mata teh kau senang cenah deh. Leungit cenah deh. Kabel leungit cenah deh. Kenang dua lu. Lampu diincar. Barang saja masih juragan ialah semua bola bagus. Kita gagal untuk ditarik-tarik teuing. Juragan yang panganya ketersana gitu. Bangga saurkeun ka juragan eta. Aya naon ieu? Waya urang ngalah patis ka saya. Pasrahkeun ka juragan. Hah? Urusan bodoh bapak sakit hari ini ya. Juragan nembak. Silang bahasa di mana ya? Gak dicait ini. Wah. Cikun jangan ke juragan nembak. Juragan alias parang ya. Jadi, kita tarik ngomong orang sini. Karyo, jadi. Aya naon ya? Waya kieu geus kararompol di pertemanan aya naon ya? Yang tahu ya kurang nyawas Gatot Kaca. Nah, maka jeung dialah segala rupa. Demi Allah, tuh sugan gila salti ku si Gatot Kaca demi Allah. Didodet wae. Walgi mirwasi. Kamari tak kuring digulung di pasar 20 jelema teu demi Allah sugan sarika kuat. Kuat dari kuat dari minum naon sia teh? Mabok wae, minum AO sia teh teu gabrek duit demi Allah subhanahu. Ada.
dikabeli mahal Risia mabok kunaon itu teh. Mabok kunaon minum naon? minum lahang Gening bau. udah dioplos Joplos kunaon? kain doa oh kenyataan dengan lain dan gua kasih ini pulang-pulang aja guys anjir cuma jelek lawan taswe anjing Leuh lamun sok salat. Abu rumah muhabbar. siasat kumaha cara kata gua lebih kenal nyawas kan kasamaran